Kop lah aing mah hayang daripada dagangan teu payu di piceun mah. Aing mah kop dahar kayaknya. Buru. Sok buru lain surat seuri sia teh. Ditah barang hakan melihara rese pisan kop aing mah. Daripada ku aing dibabetkeun mah anjing pake parab entong kop. Mending dahar kayaknya. Tuh bere tuh nu di dapur tuh, gedang tuh. Kalakah molor aing na oge tunduh bieu teh anjing aya hudang sore. Tah eta tah gedang tah. Kop, eta eueuh deui kumaha eta loba. Ya kumaha ieu urusanna ieu. Lah urusanana mah kope dahar lah. Sok lah. Sapiraku teu FYP anjing ku aing dibagikeun je kagok lah dagangan aing ngarudet teuing dagang hese. Dibagikeun mah anjing payu deuleu. Ditita di diarantep ku aing mending hakanan cek aing mah. Puguh-puguh. Gara-gara MBG tita kieu anjing hak dagangan aing tinggalin namru anjing tuh. Kurang kumaha aing dagang ka barudak sakola tadi ngaron di Jarebengan aing ge mang cenah loba hakaneun buah-buahan mah cenah. Kieu cek barudak aing era nya eleh aing ku budak aing ngaleos we. Tah anjing. Ngop. Aduh, dieu tok kopi, aing tok ararese teh barang hakan ye. Buru. Tah. Kop. Tuh, naon gedang naon. Pek tah. Buat ciri beteng. Tah sok. Dar kayaknya sabaregna. Heeh, sok. Ya Pak Baraya aing ngerek mantau kieu lieur kana hulu.